Was tanahnya. Allah, awas banget. Wish, awas betot, bahaya. Wish, awas, we, awas, we, awas. Eta nutong di itu ing, kalem. Kalem, baik, kalem, kalem. Iya, kalem, we, kalem. Wish. Wish, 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 wish. Ayo cantik, manis. Yang nagi atuh. Ayo. Yang di dalam naon ya? Di dalam sangkar. Wish. Wah, anger jurus ya muning. Aduh. Iya tuh, salam-salam ulah. Eh, salam-salam ulah ka saya. Salam-salam kayak kawan kretos. Aing geu teu mawa ieu. Cewek pasnya. Proklamasi na, aduh ieu teh hilap teh. Ah, eta perlu dikeuteuy atuh. Dikeuteung. Tah, itu lumayan sih. Mantap itu we. Ayo cantik. Pengen sayang ka dieu, euy. Tadi ge pas kene kalem we we atau tong didudut ah kalem didudut ih urang mani mantap tah kudu wae nah rasa mun tarik deung si Budi eueuy euy tamang Roni heula bari ka mana heula Mang Roni ya tiap aduh ngagere ya tiap Everton premen bolana ya tiap Everton ngurak heula kalem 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 bos kalem bos sini cantik kalem tong di awas awas biasa rubat rambut lah mana mah ya ayo ayo asa asa beda ayo berat pun belum tahu kita metot ya nih nah ah nges perweng perweng bujur aja jadi aduh banyak ya nih metot ini masa liti aku ini mah sakilo lebih sakilo lebih emang tinggal ini ah liti cuma ya liti cuma ya terus. Wish.